Orang di kawitan. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah amma ba'du. Sembah sujud pangabdian pamujaan pinuju wungkul ka Allah Rabbun Ghafur nu maha welas anu maha asih anu neteskeun hidayah rahmatna ka sahabai jalma anu nutur galur rasulna. Alhamdulillah dina wanci anu kiwari dina saat anu ayeuna urang sadaya masih dipasihan kesempatan oge kaluasan waktos pikeun hadir di tempat anu insyaallah dimuliakeun, insyaallah sadayana aya dina kayaan sehat wal afiat. Oge mugia ikhtiar urang sadaya dina raga nyuprih ilmu ngalapa ngabisa dicatat ku mantena janten amalan sholihan. Amin ya rabbal alamin. Hadirin ikhwatu iman, para pinisepuh jamaah Masjid Al-Ittihad Al-Islami PD Persis Ciamis anu kusim kuring dipihormat. Insyaallah dina ieu waktos kaping 28 Rebo terakhir di sasih Januari, detik-detik terakhir di bulan non Pak Enat ya Rajab. Atos Rajaban, atos. Kedap deui Sa'ban. Biasana Nabi SAW kantenan istri-istri Nabi ngalaksanakeun qada di bulan Sa'ban dina raraga tangtos ngerjakeun syariat qada oge dina raraga ikhtiar latihan kangge mayunan sasih Ramadan. Insyaallah dina ieu waktos urang ngabahas tafsir ad-duha nu mangrupikeun surah kitu nya anu munggaran ngeunaan surah-surah pendek. Biasana ti ad-duha dugi an-nas mah mayoritas dihafal ku kaum muslimin. Oge ti surat ad-duha dugi ka an-nas teh biasana para imam maoskeun nana dina bacaan salat. Insyaallah simkuring percanten ka ikhwatu iman sadayana parantos hafal surah ad-duha dugi ka surah an-nas. Nah hadirin ikhwatu iman rahimakumullah, surah ad-duha kalabat surah makiyah, hartosna turun ka Nabi sallallahu alaihi wasallam, lungsur ka Nabi sallallahu alaihi wasallam sateu acan anjeunna hijrah ka Madinah. Sarta diantawis pokok inti bahasan tina surat ieu teh kaitan sareng nikmat-nikmat Allah anu zahir anu dianugerahkeun anu dipasihkeun ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anapun pokok bahasan ngeunaan nikmat-nikmat maknawi baris didugikeun dina surat salajengna nyaeta surah Al-Insyirah atanapi surah Alam Nasrah. Nah, tuk dugika para ulama nguningakeun rehna antawis surah ad-duha sareng surah Al-Insyirah teh aya kaitan aya hubungan anu kalintang erat. Bahkan aya sabagian ulama anu ngagaduhan pamadegan rehna dua surat ieu teh sasurat. Surat ad-duha sareng surah Al-Insyirah teh satu surat.
kumargi masing-masing nguningakeun ngeunaan nikmat Allah nu dipasihkeun ka nabi akhir zaman, nabi bana wa habibana Muhammad sallallahu. Tah tiasa abdi ge lah kitunya. Tah Nabi Muhammad SAW. Nah, gitunya Pak ngeunaan bubuka surah Al-Duha. Tah tangtos diantawis surat-surat atanapi ayat-ayat teh aya anu ngagaduhan asbabun nuzul, sabab turunna ayat, aya oge nu teu aya sababun nuzul, estuning Allah ngawahyukeun Al-Qur'an melalui malaikat Jibril. Tah kalaresan surah Al-Duha ngagaduhan asbabun nuzul, sebab turun. Nah, anapun kaitan sareng asbabun nuzul surah Al-Duha aya sababaraha riwayat atanapi hadis anu sahih, diantawisna hadis Jundub bin Abdullah gitunya, nu mana surah Ad-Duha eusina teh pikeun ngajawab pangledek Ummu Jamil. Saha Ummu Jamil teh? Bojone istrina Abu Lahab. Istrina Abu Lahab, bibina Rasulullah, tantenya Rasul. Gitu. Sarta surah Al-Duha teh eusina janten pangbeberah, beberah. Nah, anes B nya beberah. Penghibur kana manah Nabi sallallahu alaihi wasallam anu waktos harita kasieun sarta hariwang wahyu teh pegat, padahal pasualan dakwah Nabi teh teu acan tuntas. Nah, sarta kasaluyuan hubungan tema bahasan surah Al-Duha sareng surah Al-Lail, saupami dina surah Al-Lail dijentrekeun yen Allah bakal maparin kanikmatan kajalma anu nyugemakeun gitunya. Maksudna Allah baris nyugemakeun kajalma al-atqa anu paling takwa nyaeta Kanjeng Nabi. Sarta eta pernyataan teh diulang deui dina ayat kalima surah Ad-Duha. Nah, anapun sababun nuzulna gitunya, ihtabasa Jibril ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pami dina riwayat ieu ishtaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam palam yakum lailatan au lailataini. Rasulullah SAW sababaraha dinten teu nampi wahyu, sawengi atanapi 2 wengi. Pa'atat imro'atun, maka sumping hiji awewe. Wa fi riwayatin annaha Ummu Jamil, dina salah sawios riwayat istri anu sumping ka Nabi ngalongok Nabi teh saha Ummu Jamil, imro'atu Abi Lahabin, istrina Abu Lahab. Jadi bade ngalongok, tapi nalika ngalongok teh faqalat istri Abu Lahab teh nguningakeun, ya Muhammad, ya Muhammad, ma'ara syaitonaka. Kuring teu ningali, tadi dieu mah dihartoskeun sobat, padahal dina teksna syaiton. Ieu mah diperhalus, kuring teu ningali setan nu biasa babarengan jeung anjeun, illa qad tarakaka, iwati setan anjeun teh geus ninggalkeun anjeun. Maksudna malaikat Jibril.
Fa anzalallahu ta'ala, maka Allah ta'ala ngalungsurkeun surah A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal laili idza saja. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Janten hadirin ikhwatu iman rahimakumullah. Sok sanaos Nabi SAW yakin gitu. Rehna Allah Subhanahu wa taala moal dugi ka ngantunkeun anjeunna. Moal dugi ka benci ka beliau. Nah, tapi nu namina kahariwang mah pasti bakal sumping. Kantenan saupami ucapan atanapi omongan eta teh teras dikupingkeun ku Nabi. Ah cenah eueuh tah wahyu teh gitunya. Wahyu tidak turun lagi. Kemana temanmu yang biasa membacakan Al-Quran? Nah, yang tadinya asalnya tidak percaya, yang asalnya yakin karena sering terus dituduhkan, sering terus dihinakan, akhirnya sedikit demi sedikit kekhawatiran itu muncul. Nah, maka Allah Subhanahu wa taala masihan pang beberah gitunya, masihan naon namina hiburan kanggo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, sarta eta si Ummu Jamil gitunya ngalongok teh lain ngahibur nu gering gitu, malahkah moyok. Nah, makanya luar biasa suaminya paman Nabi menghalangi dakwah Nabi, istrinya bibi Nabi pun menghalangi dakwah Nabi, anak-anaknya adalah menantu-menantu Nabi asalnya, menceraikan istri-istri Nabi, bahkan ada salah satu yang meludahi putri Nabi. Nah, oleh Nabi didoakan semoga Allah menghinakannya. Akhirnya putra Abu Lahab ini diterkam ajag gitu ya, atau singa gurun sampai mati. Nah, maka orang dikawitan wadduha, demi waktu duha. Nah, para ulama nguningakeun aya dua pendapat ngeunaan makna duha. Nah, ari duha di dieu teh waktos iraha gitunya. Aya nu nyebatkeun an-nahru kulluhu, demi waktu berang, bade isuk-isuk gitunya, bade tengah poe, bade pas sore, pokona mah an-nahru kulluhu, seluruh waktu siang. Nah, kunaon para ulama anu ieu teh nguningakeun maksad aduha di dieu teh siang, kumargi dina ayat salajengna wal laili idza saja, demi peuting anu poek mongkleng. Nah, gitunya, di mana Allah sumpah ku peuting, maka di ayat saacana Allah sumpah ku waktu nu sabalikna nyaeta berang. Nah, makana makna ad-duha dina ayat ieu teh wan nahari, demi siang. Nah, oge sakumaha firman Allah Subhanahu wa taala dina surah Al-A'raf ayat 87-88. Nah, apa amina ahlul qura, maka apakah penduduk negeri itu merasa aman gitunya dari siksaan kami, ayatiyahum ba'suna bayatan wahum naimun, yang datang malam hari ketika mereka sedang tidur. Au amina ahlul qura, atau apakah penduduk negeri itu merasa aman dari siksaan kami, ayatiyahum ba'suna duha wahum yal'abun, yang datang di waktu duha, yaitu
hari ketika mereka sedang bermain. Nah, janten saur para ahli tafsir ad-duha, duha dina surah Al-A'raf ayat 88 mah makna teh siang gitunya. Tah kitu oge dina surah ad-duha. Nah, gitu eta pendapat anu kahiji. Terasa bagian ulama nguningakeun makna ad-duha di surah ad-duha mah nyaeta waktos duha. Nah, nyaeta nalika panon poe mimiti meletek gitu. Surak. Nah, gitunya ba'da subuh sate acan zuhur. Sanesi sia. Tah dalilna saupami Allah bade sumpah ku waktu siang maka pasti Allah baris ngagunakeun kalimat wan nahari moal wadduha. Maka nalika Allah nyebatkeun duha nangtoskeun nunjukkeun waktu anu khusus sanes makna siang sakabehna tapi waktu duha secara khusus. Sebab waktu duha itu waktu yang spesial, yaitu ketika matahari menyingsing, ketika manusia berangkat untuk bekerja. Nah, gitunya. Nah, maka di waktu tersebut disyariatkan yang namanya sholat sunnah duha. Nah, bahkan di waktu duha ini Allah berbicara dengan Nabi Musa. Di waktu duha pula penyihir Fir'aun beriman kepada Nabi Musa pada waktu duha. Nah, maka ahli tafsir anu sanes nguningakeun wadduha maksadna ibadahul ladzina ya'budunahu fi waqti duha, demi hamba-hambana nu ibadah kamantena dina waktos duha. Nah, hartosna wadduha demi waktu duha, demi hamba-hamba Allah nu ibadah dina waktu duha. Hartosna ad-duha waktos duha teh waktos anu penting. Nyaeta dikawitan kirang langkung 15 menit saatos matahari terbit. Nah, gitunya. Dan 10 menit sebelum waktu adzan duhur. Nah, maka dina waktos eta diperbolehkan sholat duha. Nah, namun saur para ulama waktos nu pangsaena nalika atanapi nu paling afdol sholat duha teh nalika onta kapanasan. Nyaeta kirang langkung tabuh sabra? Tabuh 10 setengah 11 atanapi tabuh 11. Nah, margi dina waktos eta teh manusa keur meujeuhna sibuk. Nah, nu daramal teh keur meujeuhna sibuk. Tah ieu mah nyempetkeun salat duha. Makana saur Nabi sallallahu alaihi wasallam sholatul awwabin hina tarmadul fisol. Sholatnya awwabin, orang-orang yang selalu kembali kepada Allah, adalah tatkala kaki-kaki anak unta kepanasan. Nah, onta keur diuk keur moyan cengkat kusabab keusikna tos panas. Tah nalika onta cengkat gitunya, jalma-jalma awwabin yang selalu kembali kepada Allah melaksanakan sholat, sami seperti walaili idza saja di surah Al-Lail. Nalika jalma teh istirahat
karulem aya sabagian kaum muslimin anu ngalaksanakeun salat tahajud. Tah kitu nya. Tah kitu oge dina surah Ad-Duha. Nu dimaksud awabin teh nyaeta surah Ad-Duha. La yuhafidu ala salati duha illa awwab. Tidak ada yang memelihara salat duha kecuali orang yang kembali kepada Allah. Wahya salatul awwabin, dia adalah salat awwabin, orang-orang yang kembali kepada Allah. Margi di waktos eta orang-orang sedang di puncak aktivitasnya, di mana orang-orang disibukkan dengan pekerjaan dan dunianya masing-masing. Maka beruntung bagi mereka yang bisa menyempatkan waktunya dan mengerjakan sholat duha di waktu tersebut. Nah, itu ayat pertama, makna ad-duha. Terus di ayat kedua, walaili idza saja, jeung demi peuting keur sepi jempling. Imam At-Tabari nguningakeun aya 4 pendapat. Nu kahiji makna walaili idza saja teh demi malam tatkala datang kegelapannya. Berarti maghribnya. Nu kadua demi malam tatkala di puncak gelap gulitanya, tengah malam. Demi malam tatkala gelapnya meliputi manusia. Dan yang terakhir demi malam tatkala sunyi senyap. Nah, jadi waktu malam adalah waktu yang senyap. Semua orang beristirahat, kecuali sebagian kecil yang masih menggunakannya untuk melanjutkan aktivitas. Itunya. Dan kecuali hamba-hamba Allah yang mengerjakan ibadah pada malam gelap gulita. Lajeng di ayat katilu ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Saparantos Allah teh sumpah ku waktu duha sareng waktu peuting, Allah nguningakeun 2 pernyataan. Apa isi pernyataannya? Yang pertama, Allah menyatakan ma wadda'aka, Allah tidak akan meninggalkan Nabi. Serta pernyataan kedua, wa ma qala, Allah tidak akan membenci Nabi. Perhatikan di kalimat pertama ma wadda'aka, tidak akan meninggalkanmu. Ayah huruf ka, kamu. Tapi di kalimat kedua wa ma qala, teu aya huruf ka. Kedahna saur para ulama ma wadda'aka rabbuka wa ma qalaka. Kedahna kitu, Allah tidak meninggalkanmu dan tidak pula membencimu. Nah, harusnya seperti itu. Tetapi kata para ulama, kalau Allah mencantumkan domir anta, maka itu berat bagi Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, makanya Allah tidak mencantumkan domir atau kata ganti kamu, kata ganti kedua. Jadi seolah-olah Allah ingin menenangkan Nabi. Ma wadda'aka, wahai Muhammad, Rabbmu lah yang mentarbiyah, Rabbmu lah yang mendidikmu dengan didikan, dengan tarbiyah yang khusus,
memberikan perhatian kepadamu, maka Rabbmu tidak mungkin meninggalkanmu, sebagaimana persangkaan Ummu Jamil. Tidak mungkin gitunya. Nah, jadi bahkan saur Imam Asy-Sya'di, mataraka mundu i'tanabik, Allah tidak pernah meninggalkanmu sejak Allah perhatian terhadap. Wala ahmalaka mundu rabbaka wara'ak, Allah tidak akan melupakanmu sejak mentarbiyahmu dan memperhatikan. Balam yazal yurabbika ahsana tarbiyah, bahkan Allah senantiasa mentarbiyahmu dengan tarbiyah yang terbaik. Wa yu'lika darajatan ba'da darajah, dan Allah meninggikan derajatmu setahap demi setahap. Jadi tidak mungkin Allah meninggalkan Nabi, karena sejak dulu oleh Allah dididik, ditarbiyah, dirawat. Walaupun Nabi tidak memiliki ayah, tidak memiliki ibu. Walaupun Nabi awalnya tidak mengetahui Islam, tidak mengetahui iman, tidak mengetahui bagaimana beribadah kepada Allah, Allah mentarbiyahnya. Nah, itu ya, Nabi tidak bisa baca. Kemudian pada bagian kedua, wama qala, maknanya wama abghada, Allah tidak akan membenci. Nah, jadi ketika, nah ya Pak, kalau Allah mengatakan atau berfirman, misalkan di ayat kursi, la sinatu wala naum, Allah itu tidak mengantuk dan tidak pula tertidur. Berarti sebaliknya apa? Benta, maksudnya terjaga. Jadi Allah teh bujeng-bujeng nunutan, komo deui sare. Nah, kulem. Berarti sabalikna Allah itu terjaga. Nah, ketika Allah menyebutkan ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, maka berlaku sebaliknya. Allah tidak akan meninggalkanmu, Allah juga tidak membencimu. Berarti sebaliknya, Allah akan bersama Nabi, Allah akan senantiasa mencintai Nabi. Dan kita tahu bahwa ketika seseorang mencintai sesuatu, maka ia akan memberikan perhatian lebih. Urang ge mun nuju resep kana nguseup, misal useup anu 10 juta ge dibeli, resep kana sapedah seharga motor ge dipeser. Nuju zaman batu akik, nah gitunya, batu ge nu puluhan juta, nu jutaan dipeser. Nuju resep cupang, nu jutaan dipeser, karena sedang cinta. Eta manusia komo deui robna manusia. Nah, gitunya. Maka maksad tina ayat ieu teh pembelaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oge muji ka Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa Allah tidak akan pernah meninggalkan Nabi, Allah pun tidak akan pernah membenci Nabi. Artinya Allah akan bersama Nabi, Allah pun akan senantiasa mencintai Nabi. Bahkan Nabi SAW itu dijuluki apa? Khalilur Rahman, kekasih Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan tidak ada manusia yang lebih mulia di atas muka bumi ini kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi pami aya jalmi sasoleh-solehna, sabager-bagerna,
moal aya nu langkung mulia tibatan rasul. Tah eta teh buktos ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Jadi tuduhan, sangkaan, hinaan Ummu Jamil langsung dibantah dan langsung dihibur oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, salajengna Allah nguningakeun wal akhiratu khairul laka minal ula. Nah, urang sok ngartoskeun wal akhirah ari negeri akhirat teh khairun langkung sae laka pikeun anjeun minal ula tibatan dunia. Nah, terusnya tah eta mah salah sayos terjemahan, tapi anu langkung leres gitu. Saur para ulama wal akhiratu khairul laka minal ula, maksudnya bukan akhirat dan dunia, tapi yang terakhir bagi Nabi akan lebih baik daripada yang awal. Nah, kumaha maksudna? Bahwa Rasulullah SAW setiap saat tingkatannya naik. Nah, jadi yang berlalu itu tingkatannya lebih rendah dari apa yang akan datang. Jadi semakin berjalannya waktu, maka semakin tinggi kedudukan Nabi di sisi Allah dan semakin dekat dengan Allah. Benten sareng urang makan kadang naik gitunya, kadang turun, kadang tigebrus, kadang tisereule, kadang naik deui. Nah, Nabi itu wal akhiratu khairul laka minal ula, bagian terakhirnya selalu lebih baik daripada bagian awal. Bahkan gitunya Nabi SAW sok sanaos tos ngantunkeun langkung mulia tibatan anjeuna nalika jumeneng gitu. Hartosna wal akhiratu khairul laka minal ula. Dulu gitunya Nabi SAW lahir dalam keadaan tidak memiliki bapak, yang ketika Halimah As-Sa'diyah datang ke Mekah itunya dalam keadaan mohon maaf payudaranya tidak ada susunya, yang bahkan ibu-ibu yang daftar ingin menyusui gitunya tidak mau menyusui Nabi Muhammad sebab ia anak yatim, walaupun kakeknya adalah Abdul Muthalib. Teu aya nu hoyong nyusuan Nabi, tapi Halimah As-Sa'diyah sok sanaos teu aya susuan gitunya nampi. Nah, geningan ujug-ujug asinya banyak walaupun tanpa penyubur asi gitunya. Terus Nabi gitu ya, ketika ibundanya wafat, ketika kakeknya wafat, diurus oleh Abu Thalib, padahal beliau adalah saudara Nabi yang paling miskin, tapi oleh Allah mampukan. Nabi yang asalnya jadi pengembala oleh Allah dimampukan dengan menikahi Khadijah, seorang janda kaya. Nah, terus gitunya semakin hari itu semakin meningkat. Bahkan dugikan Nabi ngantunkeun teh langkung mulia tibatan jumenengna. Hartosna lebih besar kedudukannya di sisi Allah. Namun sanes maksudna keur hirup wae abdol, keur maot beuki abdol. Keur hirup wae dipenta doana, keur maot ge kuduna mah dipenta. Tah sanes kitu. Nah, akhirnya margi saupami kitu. Tangtos para sahabat anu nalika dikantunkeun ku Nabi tekanya seueur kajantanan luar biasa. Sapartos nalika Abu Bakar naik jantan khalifah 40.000 kaum muslimin murtad.
ngiring ka nabi-nabi palsu khususna Musailamah al-Kazzab. Sugan Nabi datang Abu Bakar datang ke makam Nabi gitunya. Atanapi sapertos sahabat Umar bin Khattab nalika anjeunna janten khalifah aya musim paceklik teu sugan sumping ka kuburan Nabi, ya Rasulullah hujan gitu. Bahkan beliau mendatangi Al-Abbas paman Nabi dengan mengatakan, ya Allah, kami dahulu ketika Nabi masih hidup kami bertawassul dengan Nabi, tetapi sekarang kami bertawassul dengan doanya paman Nabi. Jadi kalaulah kuburan itu memberikan manfaat, tentu Umar bin Khattab akan meminta kepada kuburan Nabi daripada harus bertawassul dengan Al-Abbas paman Nabi yang waktu itu masih hidup ketika musim paceklik. Nah, gitunya. Jadi salajengna ayat kalimat wala saufa yu'tika rabbuka fatardo, dan sungguh kelak jeung satemena pangeran anjeun bakal maparin ka anjeun nepi ka anjeun sugema. Nah, ayat ieu nguningakeun Allah Subhanahu wa taala maha sampurna. Jadi Allah akan memberikan sesuatu kepada Nabi yang dengannya Nabi akan ridho dan puas. Nah, artinya ini menunjukkan kedudukan Nabi di akhirat gitu. Nah, gitunya, bahwa Nabi itu sampai-sampai puas dengan apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, makanya para ulama menyebutkan bahwa ayat ini adalah ayat pengharapan. Nah, itu jadi di Al-Qur'an teh ayat mana nu jadi simbol harapan manusia. Anu kahiji aya nu nyebatkeun nyaeta surah Az-Zumar ayat 53. Qul ya ibadilladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfirudz dzunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Jadi jangan berputus asa dari rahmat Allah, sesungguhnya Allah akan mengampuni dosa. Ini ayat harapan. Tapi ayat nu nguningakeun ayat harapan teh nu ieu anu surah Ad-Duha tadi. Gitu nya. Kunaon disebat ayat harapan? Gitu nya. Disebat ayat harapan anu tadi teh. Kumargi diantawis kasugemaan Nabi SAW teh nyaeta sadaya umatna hoyong dilebetkeun ka sawarga ku Allah teh dipasihan. Nah, gitunya. Jadi diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Rehna sadaya umat Nabi SAW teh pasti lebet sawarga. Nah, gitunya. Ku lewat syafaat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Teras di ayat kagenap alam yajidka yatiman fa'awa. Nah lain mantena anu manggihan anjeun dina kaayaan yatim fa'awa tuluy mantena nang tuyak nang tayungan anjeun. Kita tahu bahwa Nabi SAW dilahirkan dalam keadaan yatim, lahir dari perut ibundanya sementara ayahnya telah meninggal dunia.
Nabi tidak pernah merasakan belayan kasih sayang ayahnya, dan beliau yatim di asuhan ibunya, dan bahkan ketika ibunya sedang bersafar mengunjungi paman-paman Nabi di Madinah, dan ketika perjalanan pulang menuju Mekah di satu tempat yang bernama Abwa, Nabi pun meninggal dunia, yang Nabi ketika itu berusia 6 tahun. Kita bisa bayangkan, lahir tidak punya ayah ketika usia 6 tahun. Ayeuna mah lobat SD teh 7-nya 6 tahun ibuna teu aya. Nah, bisa dibayangkan bagaimana perasaan seorang anak kecil yang tidak mempunyai ayah. Lalu ibunya sakit di tengah perjalanan, menuju safar, dan tidak ada orang lain selain dirinya di tengah perjalanan pulang. Mung Nabi ibuna sareng Ummu Aiman, lajeng Nabi teh lajeng ibunda Nabi maut. Nah, berarti tah ku Allah teh diuningakeun. Nah, ini penting bagi kita untuk mengingat-ingat. Nah, diemut-emut urang teh baheula kumaha bisa jadi ayeuna teh. Kusaha eta teh? Ku Allah. Nah, begitupun Nabi. Nah, Allah ingin membuktikan, membuat Nabi ingat, alam yajidka yatiman, bukankah Anda itu yatim? Setelah ditinggal oleh ibu, maka Allah menjadikan kakeknya yaitu Abdul Muthalib sebagai orang yang merawat Nabi. Abdul Muthalib tanya kan Nabi. Gitunya, bahkan dina hiji riwayat aya tempat duduk Abdul Muthalib di sekitar Ka'bah yang mana tidak ada yang berani duduk di tempat tersebut, tapi ketika Muhammad kecil datang dan duduk di situ, dibiarkan saja oleh kakeknya Abdul Muthalib. Tos sedih ya teu aya ibu Rama, aya aki nu kacida nyaahna, karek ge 2 tahun aki na ngantunkeun. Tos ngantunkeun teh dipasihkeun ka mangna Abu Thalib, tapi miskin. Nepikeun ka Nabi teh kudu ngangondoma. Tah ku Allah diemutan. Saha nu naikkeun darajat anjeun? Saha nu ngurus anjeun? Tah kitu oge Pak urang sadaya. Emang urang pas lahir langsung gaduh mobil? Kan henteu nya Pak, ada proses. Nah, jangan sampai proses tersebut diyakini adalah hasil usaha kita, tapi adalah campur tangan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tos 7:30 bade lajeng heulanya sakedik deui. Gaskeun terakhir. Ayat ke-7, wa wajadaka dhalan fahada, jeung mantena manggihan anjeun teh dina kaayaan sasar bingung. Fahada ku Allah di pasihan pituduh. Aya nu nginingakeun maksudna sasar teh Nabi kantos jalan-jalan di Mekah tuluy sasar ku Allah di pasihan pituduh. Nah, aya oge nu nginingakeun Nabi kantos ka Syam icalan sareng Abu Thalib nyasab gitunya ku Allah di pasihan pituduh. Tapi anu paling utami, anu paling caket tafsiran nu pangleresna nyaeta rehna Nabi teh baheula kantos sasar dina hartos teterang iman sareng Islam. Nah, teterang iman sareng Islam. Nabi tahu bahwa kaumnya itu dipenuhi dengan kesesatan, kesyirikan, kemaksiatan. Tapi Nabi bingung. Ya kudu kumaha ngarobahna. Akhirnya Nabi datang atau pergi ke Gua Hiro.
ditinggalkeun, da bingung kumaha. Nah itu yang dimaksud dengan nabi tersesat. Nabi bingung dengan bagaimana menghadapi kaumnya. Nabi bingung tidak mengetahui bagaimana cara ibadah kepada Allah. Maka pahada Allah memberikan petunjuk. Allah menurunkan malaikat Jibril dan membacakan surah Al-Alaq. Akhirnya cahaya fajar itu menyingsing, menerangi kegelapan demi kegelapan di kaum Arab jahiliyah. Bangsa Arab yang dulu bangsa yang penuh dengan pertikaian, dalam jangka 20 tahun mampu berubah menjadi bangsa terbaik sepanjang zaman. Gitunya. Siapa yang menjadikan itu semua? Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus di ayat ke-8 Allah menegaskan lagi, wa wajadaka ailan fa'aghna, dan dia mendapatimu sebagai seseorang yang ailan, miskin, kekurangan, fa'aghna, lalu dia memberikan kecukupan. Kita ketahui dalam sirah bahwa Nabi itu dalam keadaan miskin di kehidupan awal beliau. Bahkan Nabi hidup menumpang pada pamannya yang paling miskin, Abu Thalib. Karena pamannya miskin, Nabi membantu pamannya dengan bekerja mengembalakan kambing orang-orang Mekah. Sanes kambing Nabi, kambing batur di Angon. Nah, untuk apa? Untuk mendapatkan upah dan membantu pamannya. Lalu di kemudian hari Nabi bekerja kepada Khadijah. Akhirnya oleh Khadijah menikah, gitu ya, bersedia untuk menikah dengan Nabi. Yang akhirnya Nabi menjadi kaya raya. Tetapi kekayaannya itu dikorbankan seluruh hartanya untuk Islam. Nabi teh miskin, terus toseep hartana. Nabi teh penak sareng sahabat Abu Bakar As-Siddiq, sami jalmi beunghar, seep hartana dianggo jihad. Gitunya. Teras Nabi teh katakanlah jatuh miskin lagi, tapi Nabi mendapatkan harta gonimah, harta fa'i. Akhirnya Nabi beunghar deui. Dugika Nabi teh tiasa kurban ku 100 onta. Gitu. Jadi Nabi teh kantos miskin, kantos beunghar, dugika 100 onta. Nah, ini bukti ya dari firman Allah yang tadi, wal akhiratu khairul laka minal ula. Yang awalnya yatim lalu diurus oleh Allah, dari kondisi awalnya tersesat Allah beri petunjuk, dari kondisi awalnya kekurangan lalu Allah memberikan kecukupan. Jadi bagaimana mungkin Allah meninggalkan Nabi, apalagi sampai benci dan marah kepada Nabi, sebagaimana sangkaan Ummu Jamil. Gitu. Nah, maka di ayat selanjutnya Allah Subhanahu wa taala mengingatkan Nabi, fa ammal yatima fala takhar. Nabi, engkau pernah menjadi yatim. Tentu Nabi merasakan bagaimana menjadi anak yatim. Maka kepada anak yatim tidak boleh menghina. Bahkan Nabi SAW memberikan jaminan, ana wa kafilul yatim fil jannah hakadha. Aku dan orang yang mengurus anak yatim itu berada di surga seperti ini. Gitunya. Nah, saur para ulama, kafil itu beda dengan sekedar memberikan santunan. Pami urang masihan ke anak yatim satahun sakali aya pahala. Tapi kafil eta mah nu ngurus, nu asalna lain jelema jadi jelema. Nah, disakolakeun,
diurus, dikuliahkeun, dikawinkeun gitu. Tuk dugi ka janten mandiri ta eta kafil. Janten sanes anu masihan sataun atanapi sawaktos-waktos. Teras Allah nguningakeun wa amma saila fala tanhar gitunya. Dan terhadap orang yang meminta-minta janganlah engkau menghardiknya. Nah, gitunya. Sebagaimana dulu engkau tersesat, tidak mengerti ilmu dan iman, maka jika ada yang bertanya iman dan ilmu, jangan menghina. Bahkan Nabi SAW itu tidak pernah menolak orang yang meminta kepada beliau. Satu ketika Nabi pernah memakai baju yang lusuh, compang-camping. Kemudian ada seorang sahabiah, sahabat perempuan, melihat penampilan Nabi, kemudian menghadiahkan baju terbaik kepada Nabi. Harusnya Nabi butuhnya, dianggok. Lantas ada seorang sahabat mengatakan, ya Rasulullah, bajumu sangat bagus, berikanlah kepadaku. Dibuka Pak, dipasihkan ke sahabat eta. Bahkan sahur para sahabat, Nabi teh naon ajwadun nas, orang yang paling dermawan, bahkan lebih dermawan daripada angin yang berhembus. Tah Nabi teh langkung dermawan di sasi Ramadan. Nah, gitunya. Itu. Nah, yang terakhir wa amma matika bini'mati rabbika fahadis. Nah, artinya salah. Nah, can diedit. Wa amma bini'mati rabbika fahadis. Dan terhadap nikmat Tuhanmu hendaklah engkau nyatakan. Dengan apa? Dengan bersyukur. Apa nikmat Allah kepada Nabi? Satu, nikmat kenabian. Nah, yang kedua nikmat Al-Qur'an. Yang ketiga nikmat secara umum. Nah, gitunya. Nah, bagaimana menyebutkan nikmat? Yaitu dengan menunjukkan rasa syukur atau menceritakan kepada orang-orang yang sikoh terpercaya. Oh, tadi saya mendapatkan hadiah mobil misalnya. Nah, tapi jangan sampai membuat orang menjadi hasud. Nah, jadi kalau ada kenikmatan dipakai. Makanya Rasulullah SAW pernah melihat ada orang yang memakai baju yang lusuh. Kemudian Rasul bersabda kepada orang tersebut, fa idza ataqallahu malan falyura atharu ni'matillah alaik wa karamati. Jika Allah memberimu harta, maka tampakkanlah wujud dari nikmatnya dan pemberiannya itu pada dirimu. Jadi ulah boga duit tapi disumput-sumput, tampakkan kenikmatan sesuai dengan kemampuan. Kunaon gaduh Pajero tapi kadieu make Supra misalnya. Kunaon cenah? Juhud, sanes juhud eta mah pedit. Nah, gitu ya. Justru yang terbaik itu adalah menyampaikan kenikmatan Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu dengan bersyukur, menyebut-nyebut kenikmatan. Nah, gitu ya, bahwa Allah lah yang menjadikan kita ini nikmat, kita ini kaya, kita ini mampu adalah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Tentu harus dengan niat yang ikhlas. Nah, gitu ya, bukan karena ingin berbangga-bangga. Nah, itu hadirin ikhwati iman rahimakumullah, pembahasan berkenaan dengan surah Ad-Duha, yaitu surah yang menegaskan bahwa Allah tidak akan pernah meninggalkan Nabi. Begitupun bila diterapkan pada kita sebagai umatnya, Allah tidak akan pernah meninggalkan hambanya, apalagi hambanya yang beriman, hambanya yang beribadah kepada Allah. Entah berapa banyak masalah-masalah yang pernah kita lalui dan kita mampu menyelesaikannya. Begitupun ketika datang masalah baru, insya Allah kita akan pasti bisa menyelesaikannya.
sebab Allah tidak pernah meninggalkan kita. Demikian, mohon maaf atas segala kekurangan, terima kasih atas segala perhatiannya. Insyaallah bertemu lagi di lain kesempatan dalam keadaan sehat walafiat. Demikian akhirul kalam. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.